Jang, kabar gembira anjing. Kabar gembira naon? Pin datang sia. Hah? Pin. Pin. Heeh. Pin saha? Pin anjing pin. Pin ke YouTube dan pin ATM. Oh, wah. AdSense, AdSense. Oh, AdSense. AdSense aja lah absenan absen. Naik sekolah absen. AdSense. AdSense, Google. AdSense. AdSense. Oh, AdSense. Headset. AdSense goblok. Kesok Om. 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 Mana cer Om? Budget minion terus menang non absen. AdSense tapi AdSense tapi ini geus dibuka. Ah, Usaha dibuka. Oma ya amplop teh Oh, om. iya yang di saya dibuka. Ah. Iya dibuka. Om bawa Si bancet dibuka tah. Bancet aing lah. Bancet naon ada Jang ujang. duit jang itu jang. Heh, eta teh pina. Coba longok ujang, balikeun. Aya. Aya jang. Aya. Aya jang. Anjir. Alhamdulillah ya Allah cara bacet minion telah mendapatkan 5 juta rupiah. Wah, gajian. Bulan ini gajian. Ujang, euy, gajian. Alhamdulillah. Lalu kita Google AdSense channel. AdSense. AdSense jang lain absen ujang mah. Aya wae. AdSense om absen kan juga sekolah wae. Surat cinta ti Google. Saking ku bogohna ya. Surat cinta sama kamu menang duit engke kudu ngumpulkeun heula mun geus menang minimal 1.400.000, 1.300.000 karek bisa cair. Oh. Tapi masih getol nyieun konten jang. Ya, jang sing getol jang nyieun kontenna eta mah. Ya rek diverifikasi mah. Verifikasi heula atuh buka heula atuh. Buka heula jang. Jangan disebutin jang itu nanti rahasia itu mah. Rahasia sabaraha kali-kali. Ada tuh sama si Om, sama si Om. Anjir, angkat cantik jang euy. Oh, bener euy. Angkat togel. Togel mah pasangkeun Om. Pasangan ya. Pasangan. Tembus Om yang Singapura Om. Angka Om tembus Om. Sabaraha digit jang kata jang? Hah? Sabaraha digit? Sabaraha digit? Genap jang. Genap. Genap nomor. Berarti alhamdulillah tinggal verifikasi. Udah. Verifikasi tah. Tah, cemipet tembus. Oh, tembus jang bawa jang. Di ieu jang. Tah ieu figuraan heuh ieu tinggal bukana teu rapi. Heeh. Rapikeun figuraan keur kena. Bagian make double tip jang. Oke, ya bener jang kenang-kenangan kita di Aran guys bersama Bacet Mini. Nah, berarti ujang teh baru ya ieu teh di laminating. Hah? Itu di laminating. Laminating aja. Laminating. Jang. Berarti ujang teh sudah satu langkah jang. Satu langkah menuju kesuksesan. Satu langkah naon kepastian jang. Sekarang tinggal bikin konten yang digeberkeun. Digeberkeun nya jang, digeberkeun. Kudu beuki rame teu kamari, kamari mah teu rame jang. Ter ah da eta mah ngan saukur ieu jang. Ngelek ketek lah. Intermezzo gitu. Nya ngelek ketek subscriber geuningan jang. Urang ajakan Stino, Stino. No. Mang Aep, Mang Aep, Mang Tino, sadi Mang Ilham. Gaskeun urang konsepnya patak guys. Si Tino jang. Heuh, urang ajak gelut jang. Si Tino urang Tino lu teu gaga gitu. Ajak sparring. Heuh. Wasita pangajikanana. Eta deukeut dari mana tuh di Katapang? Oh deukeut gitu. Di Katapang. Urang sampeurkeun atuh lah. Oke, urang disampeurkeun. Tah guys, buat kalian matak tonton atuh YouTube Bacet Minion jeung tong poho aya tombol merah klik subscribe eta teh. Oh, subscribe. Nah, terus amun aya iklan please ulah di skip. Oh, nah, aya pemasukan oke oh, gajinya jangan gaji teh oh ya nah, jajan gitu jangan. Buat pemula bagaimana motivasinya? Buat yang belum dimonetes. Nah, buat pemula masih semangat, erek rame erek henteu pokoknya mah kalian semua harus konsisten. Ngonten lah terusnya. Konten we tuluy. Baik, urang mah da niat lagi ngahibur. Mun teu rame kumaha? Mun teu rame kieu teu naon. Nu penting mah urang konsisten nyieun kontenna. Oh, oke, gitu. Tapi santai nah urang kudu bisa kreatif deui lah dari sebelum-sebelumnya gitu. Mempunyai ide yang lebih bagus dan Lebih menarik. Potensi gitu. Ah, mempunyai potensi wah nurutan konten batur. Tah eta ulah ngajiplak. Nah. Era ngajiplak mah tuh. Ngajiplak mah ide batur hese. Dicokotannya. Dicokotan. Ah, oh, ka era atuh. Ka era jang. Siga Asli eta mau ka era. Lain jang. Ini teh tah kan bulan depan berarti gajian ujang teh. Depan gajian alhamdulillah. Gajian tah. Gaji pertama buat mau dibeliin apa atau mau pakai traktir dulu atau apa? Pakai micet jang. Ah, iya mah kami chat wae ujang. Hayang ieu lagu jang bisa copyright ya. Moal terang ieu mah kok candi Oh, upload. candi upload ya. Oh. Candi upload. Nah, buat kalian semua jangan lupa kepoin juga di Aran Multimedia TV, di Aran Multimedia Musik, dan Aran Multimedia Official. Nah, di Aran Multimedia TV kita itu ada karya-karya kita semua. Di YouTube juga itu teh? Di YouTube Oh, juga sama, ada sama. Karya-karya kita semua, syuting, bikin Oh. sketsa, terus bikin film, musik, bikin sitkom ya, musik gitu. Oh, kalau musik di mana? Nah, kalau musik di Aran Multimedia Musik di sini. Nah, itu teh artisnya siapa aja? Artisnya Fitri Tantia Dewi. Wah. Terus saya sih Riri Sapitri. Apa Om Riri Sapitri? Oh, Pipit Sapitri eta. Pipit Sapitri. Ya, Pipit Sapitri. Terus saha deui? Teh Nada Puspita, Pani, non Teh Pani Sabila. Oh, Teh Pani Sabila aya di Aran? Ada di Aran juga. Lagunya apa ya Pani Sabila? Lagunya apa? Emut wae. Oh, ya, Reta demi rasa. Penciptanya siapa itu? Penciptanya teh Agung Heper. Oh, yang pencipta yang sudah go internasional itu? Oh, yang udah internasional. Jang, walaupun mangkluknya seperti begitu, orangnya orangnya seperti itu, tapi ya profesional banget dalam mengerjakan apapun. Oh, mantap pokoknya mah Agung Heper. Nah, buat kalian semua jangan lupa di subscribe juga Aran Multimedia TV, musik dan Lancet Minion. Oke, nonton bantuan duit menang duit.